Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ila syai'il malik ala jannat kunar syai'in Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun. Ari ieu eta hiji pasal anu tetep nebat ieu pasal buat nyarioskeun lebat kana maqasid ieu kitab. Di kawitan atanapi di batas-batas ku pasal tanapi ku bab-bab diantawisna tashilan lil mubtadi, tashilan lil qori, kitab di pasal-pasal di bab-bab teh supados teu ngaguluyur koma beuna sajudul sapasal di pembatas antawis hiji judul ka judul anu sanes nganggo paslu, nganggo pamisah. Tau urang dina sehari-harina ngagatuhan batasan-batasan pasal-pasal sapertos urang kepribadian keagamaan urang sareng kesultanan kepemerintahan sareng pergaulan aya paslu garis pemisah teu kenging piur seluruhna tenggelam dina situasi duniawi nya bergaul orangnya bergaul di dunia namina, tapi orang aya batas mana anu orang melalui jalan eta, batas mana orang gaul didinya dina ngabatas teh benten-benten aya nu ngabatas teh dugi kaku ujlahna ti ujlah jismani kanggo ngabatas perjalanan sok bisi kacampuran ku hal-hal anu ngotoran dibenteng ku hiji bendungan ujlah. Pamitek itu dipandang ku aranjeuna teu tiasa kabendung. Aya anu ngabatas ujlahna teh ujlah di lembur, ujlah di pasar, ujlah bari muruk, ujlah bari dagang di pasar, ujlah bari kerja di kantoran. Aya anu kitu. Jadi masing-masing jelas mah kedah aya garis pemisah. Garis pemisah antawis perjalanan orang sareng kebiasaan hari-hari itu, sareng urusan duniawi. Agama nu sifatna dohir sebatas mana jeung di mana perbatasanana, portalna, langkah-langkah orang dina ngajalankeun suluk ieu. Qala Syekh rahimahullah radhiyallahu anhu, terus ngadawuh Syekh teh terus kapung dicarioskeun. Syekh teh ayatina usia sanaos teu tiasa ngaos atanapi teh julukan kedudukan dohir dina agama ya sepuh Syekh ngaramina.
tukang ngondom ya seh no ini seh tenan naon seh usia aya seh teh jalmi anu pinter sanaos masih kene anom yuswana seh terutama di nasuluk mah sebat seh teh anu ruh kumalna menyeluruh seperti kanjeng seh gitunya terus kanjeng seh we nya teh ge ruh kumalna terus menyeluruh seluruh murid jadi di balik murid anu mutabah ka kanjeng seh aya di dinya tapi upami dicariseun kitu teh ku ahli syar'i mah cenah eta mah lain pakaian urang cenah teh bahasana karena eta mah kenyataan kan kanjeng seh nya biasa menjelma sekian puluh sekian ratus penjelmaan kanjeng seh ayo eta tanya dong pangersa apa ku guruna mama selang sepatu hilap-hilap dengan Masya Allah namina tiba lebat ke pesantren teh terus di pasihan julukan Syekh apa ku kiai nanti ka santri nyebutna Syekh wae gitu rahimahu muga ngahormat ka Syekh sallallahu Gusti Allah warudiya semoga ngariudan Allah ngantun bendu anu ka Syekh al kalamu huwa al lafdu al murakkabu al mufidu bil wadi ilam anal kalama yan kusimu ila kismen qadimun wa muhdisun aya kalam qadim aya kalam hadis mu anu sangat menyolok ay kalam qadim mah ieu tah al lafdu al murakkabun bil wadi teu acan dipesek ge tos benten pisan sareng kalam qadim la suatu walahar pokoknya anu sebahagian kelompok muslim kiwari teu ngarti lamun Allah la suatu walahar pak cenah paneta Quran kalamullah cenah kitu ya terus Nabi Musa wa kalamallahu Musa takdim cenah disangkana teh di dieu ngadongeng Nabi Musa teh sang Gusti Allah teh jadi anu nentang kana wasata wala harpa ya jadi masa iya aya obrolan anu teh suaraan cenah kumaha kedengar cetek artinya susah padahal anu contoh teh kayaknya anu lamun sagadaya kalam kedah kedengaran atau kalam kolbi kayaknya teh kan kedengaran gitu kalam kolbi eta mah sekadar ibarat sanes Allah seperti itu kalam kolbi kita ya suatu huruf kan lagi kalam katanya kalam hakiki qadimun hudis wakilahuma sifatun dua-duana kalam teh kalam qadim kalam hadis sifat sami sang dina Jual Mukni lamun af'al timbul ti makhluk jadi hadis lamun af'al muncul na ti qadim jadi qadim apa eta suruh teu narima di ajengan-ajengan suruh teu nampi af'al jadi af'al qadim cenah sifat dua sifat hadis sifat qadim sifat hadis sifatul qadim wa sifatul muhdisatun wa sifatul qadim sifat qadim qadimatun qadim pami ningal kitu kumaha rekenan atuh nalika ditingali eta ku pandangan urang pagawean makhluk hadis atuh kating sifat makhluk hadis kating li damel holik qadim kating sifat holik qadim pasifatu mudismu wasifatul qadim qadimatun wasifatu latu parikul mausuf asifat terpisah jeung mausuf beda jeung urang baheula sugan teh ilmu Allah teh di mana meningalikeun ka urang teh gitu maka dibayangkeun keur budak mah Allah teh calik di mana gitu ningali gitu ka urang teh
yang malaikat Jibril ge ningali makhluk sakabeh lil ibarat urang ningali kelereng dina dampal atawana kerikil dina dampal sakitu tah teu jauh-jauh sungguh teh malaikat Jibril di mana gitu tah. Ya di mana-mana aya Mikail lebah mana-mana di urang aya tukang ngatur makanan ada urang mah keur teu dahar Mikail ge cenah keur jauh keur liar mah teh urang ari kulit urang ari bulu urang ari darah urang kan teh keur dahar sadayana kitu sampai keur teu leureuh di Mikail Jibrilnya terusnya sadayana ge lebahan urang gitu di malakut ayana teu pisah sifat qadim latu parikul mausuf teu pisah jeung mausuf anu qadim hal khaliq qadim anu nakdirkeun khaliq khalqu al qudroh kudu qadar bi malayajal hari kodo mah pil ajal kodo diajali qadar pa pil ajal jadi ngalirna bahasa badagna diuknang dungudang-dang urang teh qadar kamana teh eta sesuai sang anu di kodo ima di qadari dharma lakoni beda periode gitu periode duria periode ayeuna butun umaha periode alam mulki di dia ke periode ke di barzah di akhirat wal qadim wa al khaliq wal mudis wa al makhluk itu kok jadi bentena teh qadim khaliq mudis makhluk wa huwa alana alamalikan kitu si khaliq sang makhluk teh bentena ari khaliq dat ari makhluk pilihan duka jirim, duka jisim, duka arod, duka mungkin, duka agyat, duka mudas, duka akwan, duka johar. Ari Allah madat itu betulna. Wa alana alama alikan kitu seperti anu duka tingali ngan ari Allah dat ari salian Allah eta pilihan sifat-sifat makhluk. Jadi khaliq qadim makhluk hadis wal mahluku sifatun lil khaliq deh nih di araku moal kurang huruf kuning ya sifat makhluk sifat khaliq ai kitu mah cenah tasawuf sanes tasawuf sifat holik makhluk mah tinggal nu aya sifat holik asalna mah di aku kurang bisa teh sebenarnya mah kan teu ada mun mahdun isimna ge atuh sifatna ge teu aya ditinggalkeun eta ku pengakuan bohong teh tinggal balik kan boga ada injeman kamari teh nya pinjeman orang aya nginjem kudu dibalikeun anu nginjem teh dibalikeun jelema gebleg cenah nginjem teh dibalik nginjem motor sugan teh les teh duka dijual ka mana disebutnya kurang hidung kemana Pak Iwa irang kurang hidung nginjem tadi eta mah ditinjau tina sudut pandang orang wujudnya Arya nya sagede dengan Aryanya dorpia sekali-kali tinggalin itu nu jero termasuk dina ibadah mah do carana tepan tinggalin itu anu jero anu madrubna urang mah dorobna dan maksudnya kan untuk rumah dapis semati walar teh mau 2 kali atau harap cana ditekan gitu teh penekanan supaya ningali teh madrub sanes ningali dorobna hadis dorob Allah madrub undur rumah dapis tinggali madrubna ulah ningali dorobna begitu sholat tinggal itu nu jero saha Allah bedieuna ruh adom bedieuna itu teh berada bintuan seeutik ruh urang nu salat teh da urang teu bisa nanaon atuh nutur-nutur we urang mah nutur-nutur kana ruh cek ruh ka mana milu cek ruh ka mana milu urang mah teu boga teu aya hol teh kuat nu aya hol kuatna ruh nya ruh di alam malakutnya anjeunna seperti orang di alam mulki we di dieu teu nanaonan la hol wala kuat tadi ngikut kana induk ruh
Ay induk ruhul adam awalu maujudin khalaqahu ta'ala suratihi natam kana surah rabbi. Ay rupaan di Allah tadinya bararingung. Ay rupa aja teu narima. Anu jarang-jarang mah ketemuna. Allah ya rupaan cenah. Kalau aku ada malah surati ge urang bingung keneh wae teh nya. Surah kan kan lagen surahna. Surati sadaya perkara keneh secara umum tenu gaduh naon kecuali Allah, kembali ke Allah. Kembalikan termasuk surah menang teh nyebutkan surah menang beda jeung si B teu kaasup kana istirok nu 8 musyawarah mah sanes musabahah sanes mumasalah sanes muwafaqah mutobaqah sanes madah musyawarah teh kalebet kadinya artina nyebatkeun ka Allah surah tapi moal lapal hawadis eta kenging benten sareng ayeuna aya misalna ngan moal lapal hawadis teu tiasa aya mutobaqahna sarua tungtungna ayeuna lamun hiji benda sakitu ta Allahna teh pas ka dia dijadiin teu jadi sapaseun jeung eta mutobaqah henteu kitu teu meunang sanajan urang nyebut mutobaqahna moal lapal hawadis termasuk kana istirok tah dina aya nu titinggalian musyawarah batasan urang tiasa ningali surah Aqwan dugi ka malakut urang bisa ayeuna ningali ruh urang teh sagede urang jiga urang ngan itu mah nur masuk ke ruh Adam teu tiasa wungkul di dinya tos katinggal anu lebahan urang jeung nu menyeluruh tos ka ruh Adam dairul Adam mah himpunan naon kitu jumlahan atau himpunan ruh seluruh ruh jadi nyambung ruh urang jeung udara ruh udara jeung tembokan, ruh tembokan jeung tatangkalan nyambung terus. Ruhul adom namina. Tah anu tos lebat ka ruhul adom mah teu tiasa sapertos tadi ruh. Anu ku kolot baheula sebatkeun sia budak pangeran teh jiga urang sagede kuda cenah. Pangeran teh cenah. Pangeran nyebutna teh ruh eta mah lain Allah teh. Anu bisa dipapandekeun seperti naon anu di alam mulki itu. Distributor. Nah, itu distributor. Terus kali jadi mari dina Allahu Akbar ge teu tiasa akbar sabeula sekaligus akbar di alam sugih jeung alam kabir katingalena lamun di alam kabir wungkul da keur panah beureuleun jelema salat lamun di alam sugih wungkul jadi celon-celohan Allah teh bah urang aya di kosong jadina teh sekaligus akbar Allah di alam sugih jeung alam kabir sekaligus akbar apal heula kadituna ya tos akbar apal makantun nyambungkeun secara keilmuan kan didinya aya apal pasti sifat didinya sifat ya teu bisa rendah napan gitu tinggal lagi kebagian teh acan gitu keilmuan mah geus kateleuman ku urang didinya aya apal didinya aya sifat aya sifat teu bisa jeung dat ngan tinggal ge urang kawarisna geus kawaris kana ningali apal kawaris ningali sifat kawaris ningali ka dat keneh tinggal kumaha urang jadi surah dugi ke alam malakut masih bisa dibayangkan seperti naon anu aya dalam mulki. Terus masuk ke alam jabarut mah terus ngagebleg. Jadi ngahijina ruh seluruh makhluk disebutna ruhul adam, nur Muhammad, aklul awal, hakikatul insaniyah, agen tunggal. Agen tunggal. Tatinya namanya disalurkan. Allah ngadamel surumur pidinya disuplai. Ayatnya di mana? Min nurihi khalaqun nurahu min nurihi ngadamel nur Muhammad ti nur Allah subhanahu taala mai pangheulana aya sebutan wujud eta tah wujudna walin wujud di dia di wujudna wujud nuraniah nya nurna kanjeng Nabi Muhammad tah nu jero tinggal dinu itu lamun urang awalna medina ibadah mah cara salat kata salat mah terus menyebarkan itu lah dugi ka orang kerja juga mana-mana itu anu tinggal di jerona anu madrubna nyata penekanan syahidna eta tadi ungduru menghadapi samat tinggal di jerona lamun ningali luarna jadi giro lamun jerona jadi tauhid lamun ningali makhluk jerona jadi nambahan kanunggalan ka Allah nambah ka kamaripatan lamun ningali makhluk keluar jadi giro jadi tipuan itu nu salat teh nu jero panggeulana tinggal ruh geus katinggal ruh itu Nur Muhammad da ruh teh beun atuh basana naon nya
Ketika di orang rul adom mana teu gerakan naon al muharik Allah, al musakin Allah. Ya anjeunna mah dirobakeun hijikeun ku Allah Taala. Nur Muhammad la haula wala quwata. Ruh oge la wala quwata. Urang yakan tenan urang mah. Geus lapis kaluar pisan urang mah ka dieu. Di la haula wala quwata si dia unggul sanes la haula wala quwata di urang aya kapungkur mah. Aya urang ngadu kekuatanna jadi urang teh aya ngadu kekuatanna. Ada mun maduna langsung. Teu aya nu kuatna teu aya, haulna teu aya, nyamanehna ge teu aya gitu. Malah batur mah ngeuweuhkeun heula urang. Di mana geus urang teu kudu mikiran sejen deui, haul jeung kuah mah da otomatis di mana urang mah jadi eueuh. Cara ngeuweuhkeun sifat madmumah urang mudag-mudag sifat madmumah pusing. Ayeuna mudag ayeuna rek diajar juhud. Muncul ujub. Diajar ayeuna miceun ujub ya gitu. Datang sumat. Lieur. Padahal orang imut karena ngadu karet keur budak. Ngadu karet jibeh teh ya. Asup hiji kaangkat kabeh. Leuweuk hiji we geus panakeun diri geus gitu. Leungitkeun diri di mana geus leungit di mana aya ujubna. Di mana aya riana otomatis nambah jibeh. Ngadu karet eta geus hiji panakeun diri urangna. Ngudag-ngudag ayana sifat madmumah di udag hiji muncul hiji setan jagoan pisan seuk manehna ayeuna udag-udag ka ditu urusan riya ku aing dimunculkeun ujub ku urang dikoreksi dimunculkeun hubud dunya rupa-rupa jadi teu kaur bahasa Sunda mah teu kaur urang aya hiji garapan lain geus muncul deh gitu nya eta teh gitu leungitkeun diri di mana geus leungitkeun diri di mana ya riya hayang katinggal ku sada eueuh. Arek ujub naon ujub ke da eueuh. Ek naon hayang ria katinggal di batur naon aya sumat hayang katinggal batur naon atuh da eueuh kitu. We jibeh dan tinggal atuh nu lebetna da mah di jerona. Sifat sifatul makhluk, sifatul khaliq. Sifatul khaliq jadi sifat lil khaliq. Di mana makhlukna ada mun mahdun tumbuh sifatul khaliq lamun ayeuna makhlukna ya ngageblegkeun mah aya susah tetapi sifat manehna keneh jadi egona masih diingu egona keneh nah di mana ayeuna geus mahdun kullu man alafan nah muncul jadi sifat khaliq tah jadi bareng sifat khaliq aya sifat makhluk aya di mana di makom-makom badapana. Sifat rek make ngatur kudu aya sopan, kudu aya adab-adaban. Ingat artina aya kehidupan gitu. Make kudu aya ngatur ekonomi, ngatur perang kumaha. Sifat holikna teu leungit di jero. Eta tinggal ngikut ka ditu we teras. Eta anu makom-makom badapana. Lamun dina perjalanan mah sewaktu-waktu leus we teh aya sifat makhlukna. Tinggal kholiknya unggul. Cara tadi sifat kholik teh aya, makhluknya unggul orang mah can bisa asup. Can bisa asup ka hiji ruang kesucian gitu. Teh lebet kadinya teh lamun tina poek kana caang susah pisan. Lamun tina caang kana caang mah tatina caang alam malakut caang alam jabarut caang alam ija rada sakinten. Itina poek kana caang anu paling susah nama. Nembus nate gitu. Padahal hakikatna gitunya sadayana pasal eta teh lir ibarat sutra tipis anu kaanginan ku anu katebak angin ngelap gitu tah. Jelas itu teh aya ngelap keneh itu teh aya makhluk teh ngelap keneh. Nah, itu teu hilang sanajan bari katinggalina aya kelir ngan sutra tipis ka angin jadi ngelap teu nibling gitu. Jadi buka tutup lah gitu ketinggalin teh. Itu pasal-pasal tapi tahapan-tahapan dina hiji makom kana makom anu sejen gitu. Wasifatul khaliq ala kismen, kismun muttasil bidat al musbah minha. Hiji anunya mukadat anu disifatan minha al wujud. Disapalena sifatud dat mutasilun bidat al wujud wal qudrat wal baqo wal ilm wal irodah wal hayah wa samal basal kalam.
Wa qismun laisa mutasilan bidat henteu mutasil al mausu sifatan walamun pasilan teu pisahan hati nadat la juju ayu qala bil ittisal ittisal urang mah teu da jadi nyambung jisim ka jisim itu semakhluk mah kan cara hulul teh jisim ka jisim teh ieu mah jisim ka dat jirim ka dat di jero jirim aya dat lain jisim di jero jisim Allah Ta'ala lain ngajisimkeun ka Allah gitu nah aja yuqal bi ittisal wala bil inpisal teu bisa disebutkeun pisah teu bisa disebutkeun nyambung rapat wa sifatul afal eta sifatna sifat afal ai sifatu afalidat sifat pirang-pirang pada melendat alaliyah. Mana sifat afalidat teh al makhluqat kuliha pirang-pirang makhluk kuliha tegasna sakabehna makhluk ketika ketemu jeung makhluk disebutkeun ittisal dohir teu bisa sebut inpisal ulah wa ma'akum aina ma kuntum tapi mata lain jisim jeung jisim lain jirim jeung jirim mata ulah disebutkeun ittisal teh naonnya pibasaheun pibasaheun dohirna nyambung teu ada pisahan teu naon nyambung teu bago badapana teh aing hari-hari nama nyambung teu pisahan teu disebut nyambung da lain jisim jeung jisim disebut pisah wa ma'akum aina ma kuntum di mana wae ge terus aya ngan beda wungkul pandangan lamun mahjubin ma'akum teh bi ilmihi wa qudratihi lamun arifin nyambung teh bi ilmi wadatihi itu pemahaman anu benten pandangan wungkul itu sifatul afal makhluk teh ya kuliha tadinya ningalina ulah red ningali eta teu aya Allah jeung ulah direken seperti nyambungna makhluk aya we na makhluk teu katingali kholikna hideung we tah ngaranna poek ngaranna ningali makhluk pisah kholikna di mana nya makhlukna wungkul eta poek namina jadi setiap ningali makhluk teu katingali kholik poek tah namina ningali makhluk bari ningali kholik caang namina ningali kholik teu katingali makhluk caang pisan namina jadi ningali makhluk teu katingali kholikna teu katingali ittisal kholikna poek anu dikhawatirkeun urang emut wa mangkana fi hadi ama bahwa pi lahirati ama ai jalma nu poek teh nu lolong kajenting patromakna kajenting lampuna 1000 watt anu lolong mah nya poek we nya nu lolong mah nu lolong teh nu tadi ningali makhluk teu ningali Allah tah jalma nu poek di dunya di akhiratna moal ka mana-mana kan nu poek we deui wa mangkana bi hadi ama fa bil akhirati ama anu di dunia poek di akhirat teh di dunia anu di akhirat poek di mana ya dua kan di akhirat teh surga jeung neraka surga caang neraka poek ari neraka teh dicaruskeun ku para ulamanya duka di mana eta kengnya eta nya ketentuan eta neraka teh 3000 tahun dihurungkeunana 1000 tahun beureum nya eta beureum 1000 tahun bodas hejo 1000 tahun hideung ayeuna teh ti barang ditambal nepi ka ayeuna hideung ti malam misalna nepi ka alam engke hakikina neraka hideung aya di dunya mah anu panas teh bodas atawa hejo seuneu teh du disenterkeun kana beusi setengah meter teu beusi sababaraha menit teh seuneu teh hejo tapi di akhirat mah sanes hejo di neraka mah hideung poek jadi di neraka mah teh batur kajenting panglobana jelema kana neraka batur sistem baterai kumaha poek emot zaman Nabi Musa nya anu tobatna kudu silih bunuh teh kan teu tega geus ngasah masing-masing parabot teh jol ieu anak jol ieu mitoha teu sanggup disilih paehanna ajukeun ka Gusti Allah Taala dara dipaparinan poek sok aya mah geus poek dar we nya teu kaciri saha duka anak duka dulur duka mitoha duka saha
Bak we berai di caang anu poe sakit, anu poe sahid, anu hirup dihampura dosa. Nya susah baturnya tobat teh masyaallah. Nah, urang mah asal daek yang col dina motor balik ka Allah taala tobat ngaranna urang mah. Komo lamun di masjid gitu, di imah nangkring di kursi bari nyesep roti haneut eling ka Allah taala, usul ka Allah taala, tobat ngaranna nya. Nah, batur kudu silih paehan, kudu bersyukurnya jadi umat Muhammad ya Masya Allah. Kudu bersyukur orang itu. Jadi gampang, tapi sagampang-gampang jadi digampangkeun jadi lalawora ditungtung nantinya. Namun di dunia poek, di akhiratna poek. Eta di akhirat teh wakila mah ya 3 Gunung Arab. Surga neraka di tengah-tengahna jangan bersebat teh Gunung Arab. Karena jadi kalau masuk Gunung Arab eta setelah ahli neraka masuk ke surga sadayana anu iman masuk surga, jahanam diangkat sadayana, anu iman diangkat sadayana. Nah, terus beres ayana anu iman di Gunung Arab cenah digiring ke surga sadayana. Kitu dah. Sasaparina mah tapi 3. Ya, tapi tempat yang jalmi anu maotna sarap teh. Noong ka jendela surga sareuri. Norong ke jendela neraka ceurik eta kitu hari-hari teh. Tadi Gunung Arab. Nu jelas mah surga neraka, surga caang, neraka poek. Di dunia ningali makhluk teh ningali ka Gusti Allah taala, urang teh keur ngaberesan keur ngaspal jalan ka neraka. Ya udah di dunia na poek, akhiratna poek. Kembali di urang keur non kitu nambah wawanen urang. Akhirnya urang jujur kembali ke pribadi masing-masing, introspeksi ke dalam. Ti enjing nepi ka ayeuna lamun ditimbang anu caang jeung nu poek hartina anu gigir jeung nu henteu, anu usul jeung nu henteu waktu urang seutik pisan atuh anu elingna. Boro-boro di mana-mana eta di jero salat anu khusus. Lamun di surga mah teh mautinul kasib. Lamun di dunia mah salat mautinul kasib teh. Jadi media khusus munajat ka Allah Ta'ala, musyahadah, muayyanah, mutolak ke salat. Luar biasanya susahna. Namun ningali orang sampel per 1 jam sabaraha menit nu kurang dipakai eling, tinggal ge dikalkulasikeun seumur hidup urang sakumaha. Seutik pisan anu eling teh berarti poek malulu. Da mah. Ngan urang keur ngagedean wawanen eta mah. Lamun ayeuna perbuatan caang hiji kan dibere caangna 700. Lamun impak tadi urang geudinya emotna. Lamun ayeuna urang perbuatan caang hiji diberi 10 cacaangna teh. Lamun perbuatan poek mah hiji poekna teh. Jadi urang ningali kitu kanggo ngagedean wawanen urang gitu nya. Ti mimiti 1 berbanding 10 naik 1 berbanding 70 padilah teh nya. Naik 1 berbanding 700 terus nepi ka seueur ibadah anu teu terang malaikat nileina sabaraha eta ganjaranna eta ibadah. Ya anu jelas pisan mah nya dina puasa as-saumu li ana ajibihi. Eta teh sanes puasa unggul. Ibadah urang nu sederajat puasa dina kailasanana geus puasa tina ningali makhluk. Urang puasa ka hiji, puasa ka tilu beres, nepi ka puasa tina ningali makhluk engke ganjaranana geus langsung ku Allah taala. Wiridan anu kitu, shalawat aya anu kitu. Maca Quran aya anu kitu, ngan puasa anu jadikeun standarna awalna. Lamun ayeuna maca Quran geus seperti puasa, geus puasa tina ningali kalian Allah, langsung jadi kalamullah, mutakalim geus eueuh nya saranti Allah taala. Kembali karena tadi teh ya. Wiridan teh li, maca Quran teh li, ana ajibihi. Salat teh li. Tasanaos ayeuna tina awalna perjalanan 10 menitina. Komo infak mah. Pertama wae infak mah nya 700 itu awalnya harga awal teman, harga awal 700. Kenaikanana bisa 10 kali 700, bisa 100 kali 700, bisa 1000 kali 700 sesuai jeung kahilasan anu aya di Indonesia kemaripatan jeung kahilasan jalma anu infakna. Tem ningali kitu lamun urang ayeuna pamate mah poek ieu teu ningali ka Allah taala pamate mah 10 menit eling samenit tangis simpas. Kan ieu elingna bener teh urang teh. Elingna ieu. Kuatin anu boga buruhan sabaraha ieu teh nya.
Kota boga buran 10, boga buran 70, 700 asa kumaha. Lamun buruhanana sampai 7.000 pamana. Urang 7.000 kali ningali makhluk poho ka Allah sekali balik kalau anu meunang padil 7.000 ya himpas di wae nya. Eta keur ngagadean lain keur bahan urang lawalu lain bahan pemalas orang. Tapi keur ngagadean hati bisi frustasi gitu. Orang bisi frustasi nah. Ningali kitu jadi Allah taala maha pemurah benar-benar Rahman Rahim Allah. Katingali bener ku urang. Tak kembali ditingali ibadah nu itu nu jerona. Pangrendah-rendahna ningali ruh aya di malakut. Lamun ningali dina Lailatul Qadar, lamun ningali anu itu nu diga anu usaha teh anu ibadah teh nu itu nu salat teh nu jero, anu ruh geus nepi kana darajat Lailatul Qadar nu kahiji. Lantaran Lailatul Qadar teh tanazzalul malaikat. Henteu aya malaikat manghampiri mah calik digigireun urang atawana urang keur wiridan keur kumaha. Tapi urangna asup ka malakut. Disebutna manzilah. Lamun jol malaikat menghampiri cara Kanjeng Rasul nuju khotbah mah nya nuju ngadu kita Kanjeng Rasul nuju pidato. Tarojol pan malaikat. Eta mah menjelma ka dieu. Tanazzal malaikat. Itu pengajian itu Qadar namina. Lamun ayeuna urang ngaji di amal-amal lakut. Yang ngaranna ngaji itu Qadar di sareng ge. Anti ngaruh we nu itu dong teh beunana naonan ieu teh. Nah, jadi lamun urang ayeuna ibadah salat tataon wae geus ngaruh. Eta geus mudah derajatna derajat Lailatul Qadar gitu. Masuk di kana Lailatul Qadar tahap anu kadituna. Tinggal ayeuna mah ruhul adom. Duka eta teh 10 kali di alam malakut, duka 100 kali di alam malakut, nganu jelas mah khairum min alfi sahrin we. Teu dibatas kalau tah teu ka alfi sahrinya hebatna Allah taala nya. Hebatna Al-Qur'an. Lamun ayeuna Lailatul Qadar teh ka alfi sahrin geus start sebatas sakitu we. Ieu mah khairun. Duka 10 kali, duka 100 kali, duka 1000 kali tanazul malaikat tanya, tanazul adom teh. Tanazul alam ijah duka tah. Lamun urang ibadah di alam ijah, duka sabaraha kalian di alam malakut. Eta aya batas, nepi ka iraha tah. Boga nilai hebat kitu teh. Hatta matla'il fajr. Nepi ka pajar. Ini orang pajar subuh hungkul. Lamun pajar subuhnya orang mah Lailatul Qadar na lohor. Lila amat Lailatul Qadar nya. Hatta matla'il fajr insyaallah pajar sohwi. Timiti masuk kalam malakut, keluar di kalam mulki, masuk kalam darut, nepi di kalam mulki, masuk di kalam ijah, keluar di kalam mulki. Geus nepi kalam mulki, putus. Khairum min alfi sahrin teh. Balik deui karena anu tadi teh 1 berbanding 10. Nah, ini dalilin lah. Termasuk kana wilayah Lailatul Qadar kan itu. Nah. Teh dikeresakeun ku Allah teh jadi poekeun urang teh nya. Lailatul Qadar teh padilahna we ditungguan teh gubrag anu mere duit. Lailatul Qadar teh nya. Atawana serot anu nyaangan ku baterai gitu urang sieuan Lailatul Qadar teh kitu nya. Eta ku Allah taala teh disumputkeun nya. Pada eces pisan Lailatul Qadar teh tanazzalul malaikah waruh. Turun malaikat. Disebut Lailatul Qadar teh. Lamun teu turun kurang ngaji pan. Gunakeun ilmu asup ka malakut. Urangna leungitkeun diri kaluar tina diri hurujukan nafsi syahadatul yakin wal iman. Kaluar tina diri teh ngaruh nu aya. Lailatul Qadar kahiji tuh tanazul malaikat ngan manzilah namina. Ai manzilah teh derajat. Derajat teh senilai. Ayeuna segram emas nilaina 600.000. 600.000 jeung segram teh akur ngan beda kitu. Derajat namanya derajatna derajat Lailatul Qadar lain Lailatul Qadar nu lain beda lain asli naonnya lain asli imitasi lain. Ngan lamun ayeuna ketemuna sesuai jeung naon anu ditemukeun ku para ulama bulan puasa 20 hari ka akhirnakeun 10 hari terakhir dina likuran disebutna Lailatul Qadar. Di luar eta mangzilah Lailatul Qadar. Aya kitu di luar eta atuh dulin aya deui. Tinggal di batur banyak para arifin al-awqatu indana Lailatul Qadar. Seluruh waktu arifin mah Lailatul Qadar. Nya di mana geus teu la haula wala quwata teh nya. Tinggal Allah hungkul, tinggal ruh Adam, tinggal malaikat, tinggal ruh nya. Kamana teh terus Lailatul Qadar ka mana teh nya. Jadi henteu aya waktu anu kaluar tina Lailatul Qadar. Al-anfasu kulluha Lailatul Qadar. Napas demi napas sakabehna Lailatul Qadar batur mah. Lain aya deui. Urang mah kaget lamun nyebutna Lailatul Qadar di tanggal 10 teh. Tanggal Qadar mah tanggal 23 atuh nya. Geus diatur ku Imam Ghazali. Lamun tanggal poe Rebo Lailatul Qadar poe anu
lain poe eta mah teu ka masjid. Da Lailatul Qadar keur eueuh. Jadi jeung deui Lailatul Qadar nya hiji ku sarerea deui Lailatul Qadar nya mah. Nya masing maas Lailatul Qadar mah. Ngareneng jelema urang jeung batur mah masuk al malakut, urang mah ngalamun wae nya batur meunang Lailatul Qadar urang mah henteu nya. Di dinya nya keneh. Disangkana sapeuting eta teh sarerea kabagian gitu. Tinggal itu nya. Mun bisa Allah, mun teu bisa Nur Muhammad, mun teu bisa ruh nu tinggal nu jerona urang mah non kitu sekadar ala sabili tabamilu kad itu atau durbiyah wadah urang mah nu tingali madrubna gitu. Fainal mawjudat bi asriha falullah. Sana mawjudat sadayana teh maklullah pada melan Allah Subhanahu wa taala. Ieu teh dina lisan ieu teh terus memasyarakat kawe pagawean teh pada melan Allah. Tapi nepina kana otak geus beuki carang. Asup we kana mana. Dina mana urang kadang-kadang otak atau lisan atau IQ jismani urang geus nyebutkeun kawe pagawe pada melan Allah. Tapi hate mah gawe uing we anger. Dahar uing di we kitu nya. Nyesep uing di we nya. Teu inget ieu palulon teu. Tapi lamun keur nyesep ke palulon mudah-mudahan nya. Tina makruh teh sugane aya etana. Aya ceceretanana gitu. Tina makruh teh. Keur mah makruh, keur mah teu katingali palulo gitu. Acenah haram, palulo tapi dina sifat jalal. Buru-buru nyingkah man gitu. Makruh cek majelis ulama pertemannya haram da batuk nya nu ngaharamkeun mah teu meunang ngarokok. Meunang ngaharamkeun da haram atunya. Ya secara umum mah lamun ayeuna barang makruh ku urang dijalankeun jadi madarat pikeun urang bisa naik karena makruhna makruh tahrim jadi naik lamun madarat. Cek ilmu kedokteran pantang lamun urang ngarokok teh bakal barolong paru-paruna cenah kitu nya. Cek ilmu kedokteran teh. Makruh sihat. Terus urang teman-teman teh ngawar ilmu kedokteran. Pan mualim jeung tabib eta kudu dihormatinya. Dihormati duanana. Urang kudu menghargai karena ilmu tabib. Allah taala ngadamel hukum syarat dan tawisna jadi maisu ma'adim wa ma'asihim keur ma'asi diatur aya ilmu tabib, ilmu kedokteran. Kudu dihargai ku orang. Ya kudu tiba heula mun nya cek dokter gitu mah nya urang nya. Keur mah jadi non gitu kantong jadi beki ipis wae gitu. Paru-paru beki carang. Tapi emosi teu kuat gitu orang. Tapi kai babaturan poe eta lain babaturan eta mah rakana kiai. Batuk wae nya sok hari-harina naon we pada mulan di pondok. Aya pantok barudak teh naon we di pondok teh. Hari-harina batuk wae harina teh. Diparios ku dokter. Pak, ieu mah cenah hayang cager mah kudu eureun ngarokok. Oh, dokter kudu ngarokok. Aing mah daripada ngarokok teh modar cenah. Da leres atuh dugi ka. Non kitu teu damang nu terakhir nyesep keneh gitu. Nyesep keneh nya. Aing mah jen modar cenah. Kiat kitu nya teunana. Geus malakat gitu. Fadlullah sana pada Allah taala. Wa khalqullah dabelan Allah taala, sunullah perbuatan Allah taala. Alladzi atqana kulla syai'in anu ngayakinkeun saban-saban perkara. Qala taala khaliqu kulli syai'. Allah teh ari Allah eta khaliqu kulli syai'. Ari pasal sahiji ai teh damel ari makhluk teh eta damel Allah taala. Sakabehna Allah teh ngadamel khaliqu kulli syai' nu ngadamel sagala perkara. Kita yang pindah yang pindah karena perasaan ku hese-hese amatnya. Hese. Padahal lamun urang bisa mindahkeun asal pindah we pikiran urang tina gawe makhluk, gawe urang gawe makhluk jadi pada mana Allah. Sakali jadi anu disebutkeun saat teh nya aya samenit, aya sajam, saat waktu mana waktu sagedeung sesaat mah. Tara nyebatkeun sataun sesaat tara. Saat waktu sakedeung sesaat. Waktu sakedeung ret we eta teh pada malan Allah mutlak. Nepi kata jari urang eta teh yakin jelas pada malan Allah taala. Leungit akuan gawe makhluk. Eta padilahna nya
alus daripada sab'ina sana 70 tahun sholat sunat terus-terusan tenepi kena derajat tafakur alus kena ayeuna sekali ingat kana panemelan Allah Ta'ala padilahna tak ibadah batin luar biasa keunggulanana wa darratun min amalil batini khairun minal jibal min amali tuhiri segede darroh tina amal batin puluhan gunung besar namun di Jawa Barat Gunung Galunggung rada gede merena 70 gunung Galunggung segede darroh perbandingan amal batin hebat kena segede batin segede darroh amal batin tapakur amal batin muraqabah amal batin musyahadah muayyanah mutolaah akhirnya namun dikersakeun ku Allah Ta'ala heulaanan kana amal nya luar biasa keuntunganana geus apal meureun da urang belajar setiap apal muncul tina sifat ari sifat teu pindah teu pisah jeung datin wa qala jalla dzikruhu wallahu khalaqakum wa ma ta'malun ieu keukeuh wae di urang teh nya teu daek mengalah Allah teh nakdirkeun ka anjeun jeung kana pagawean anjeun keukeuh we tangguh boga gawe urang padahal mun disedekeun mah mesti disedekeun urang teh da eleh atuh tukang tani upamana atawana urang ieu lamun nya urang boga diri sorangan kunaon teh make dek gering lamun nya dokter boga gawe sorangan kunaon teh make dek pae kunaon mau tuh dokter hari rupiah tuh kunaon make dek gering make dek ngolotannya bener-bener aya nu ngaturna aya nu ngadamelna urang jeung pageun urang teh damel Allah Ta'ala urang tinggal dharma lakoni urang mah naon teh mahalu duhur namina atawana tahayu bersedia pikeun terjadi qadar Allah berjalanna Allah pimalayajal pindah tina irek naon deui tina naon deui ngabandungan deui urang mah nungguan bersediana pikeun kasampeurku pada malan Allah ku qudrat Allah ngaranna eta tahayu bersedia lamun aya tembongna pada malan loban urang disebut mahalu duhur hakikatna ada mun mahdun ayana kaspatal pana remang-remang ayana pada malam makhluk manya pada malam Allah nu sajatina mah titeh meni hese banget hayang dikeresakeun pindah ini kudu dipuasaan sugan ieu teh hese banget hayang ngaku ieu teh damel Allah sadayana urang jeung pagan urang teh pada melan Allah urang mah darmana koni wungkul cara ayeuna pangdawe kita asal teh ajaman mereka anu keun akur henteu nya jeung kersa Allah urang diajar tahayu akur jeung rencana akur geuning jeung rencana urangnya teu akurna geuning teu akurnya urang jadi sadar akur atau teu akur jadi sadar moal jadi ngarasula tapi lamun tadina gilig rek anu aisyuk teh aya gangguan aya nu nelpon saya cenah anu jadi tulus tah harem aya goblok da urang boga gawe teh urang boga nahan asa aing ditinggal cirina urang geus diajar tahayu jeung henteu nya jadi boga gawe urang wae kan lamun anu tadi na timiti maculna nandurkeunana ngarametna segalana geus Allah katanya begitu panen upamana teh umpamana tapi kagagal kieu nya kersa Allah balik kitu palingnya dati nangis kersa Allah terus we tapi lamun tadina macul manehna ngarebuk manehna des we itunya panenna teh gagal goblok teh modal gede teh ngarasula buahna gitu ka ditu Allah teh khaliqul syai' khalaqakum wa ma ta'malun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun Allah nakdirkeun ka anjeun jeung sakali pagawean aranjeun anjeun jeung pagawean anjeun da malah geus mutlakeun dadetkeun paksakeun anu di urang beuki teu beuki bikeun kana ku hese-hese amat kitu telan kita lagi cenah hakan ku sia gitu kan ka diri urang teh hese-hese amat teh teh itu lain urang ukur itu jika non hese teh kau umpet teu ngaji mah komo hese pisan teu nyaho di hese di batur mah nya da teu nanti diajar teh nyaho di hese orang diajar itu sakit teh ngeri ya setik-setik diajar tinggal nungguan aya diajar nama dipaparin teh nya urang teh bagian gitu geus ngadoa pan Allah nyiapkeun ijabah kitu nya geus ngadoa urang geus diajar moga-moga jadi aya harapan urang hayang dikeresakeun ku Allah Ta'ala heulaanan mah atuh 50-50 we gitu heulaanan mah ulah mending ngedempleng teuing eta teh isuk deui ka burit tibeurik nepi ka isuk deui uing segala rupa teh masyaallah
nu halusna nu goreng na kuring we tah lamun ngaringkuk tah kakara modar jiga nu main teh lamun geus kolot mah memang rada kembali kana liang kubur yang dibuang sedeukeut beda jeung keur ngora mah lamun gering teh iraha cager anu ditunggu teh geus kolot mah ayeuna jeung anu modar teh geus beda matak menta panjang umur teh kitu nya aya hikmahna panjang umur teh lamun gering menta cager keur budak mah padahal mah anu maot ke loba anu ngarora keneh ngan geus kolot mah kitu mun gering teh komo rada ripung ayeuna tapi kangge goran budak ka dieu cu cenah wasiat segala rupa wasiat sieun teh paeh cenah mana can ko ringkuk mah can ka aku pada malan Allah can mesti ubar aber ka mana-mana mitina maka mantri ka puskesmas dokter umum terus ka dokter spesialis dokter anu beja enak gitunya mujarab di anu di teang tapi ka dokternya dokter profesor anggar kelet cager we malah cek dokter harewas ieu mah kudu ngadeukeutan orang pinter cek dokter teh geus boleh dokter geus taluk dokter kitu nya geus angkat tangan ieu kudu orang pinter cenah datang ka ajengan anggar datang ka dukun anggar aya beja cek akar alang-alang cenah kudu digodog akar alang-alang beak akar kalapa akar-akaran beak dan dona beak teu cager keneh jiga deui kudu sabar kakara balik ka Allah taala sia-sia naon kakara ka Allah taala jadi ningali di kumahanya ku kitu tema pantasnya geus bertahun-tahun atau puluhan tahun dangkal pinuh ku makhluk ayeuna kudu dibersihan pantes kronis tinggal we WC unggal poe mah diberesan herang we nya keramikna coba antepkeun sabulan digosokan kos 3 poe can cager-cager digosokan teh kitu urang dosa ge goplah urang lamun ubaran deui jadi segera gitu bisa bersih deui ya mah geus puluhan tahun urang geus lamun ditinggali gambar eta mah pocok ngocor hade teh pinuh ku kotoran malulu ya urang diajar kudu ngabersihkeun deui memang eta pekerjaan urangnya jadi kembali kana fitrah semula urang cairkeun deui balikeun deui jadikeun deui Nur Muhammad cetak deui begitu jadi jelema deui awal deui tadi dinya mah beak dosana kembali ka Allah kembali ka Nur Muhammad kal mawaladatu ummuhu dosana beak tadinya mulai hiji deui we ngitungna teh dicairkeun eta fitrahna ieu mah lebaran puanya lebaran fitrahnya kalau beli sendal jeung sepatu we teh di pikiran teh lain fitrah urang nu secara hakiki gitu nya disebut hari kemenangan lamun menang BHS gitu ge ai can menang BHS mah masih keneh wadimor macan naon can hari kemenangan mah anu bisa kembali cair deui kembali deui kakara lebaran dicitak deui gitu nya awal dihirup teh boga nilai 0 deui tidinya cara nu rumah tangga geus pipisahan anak bagi-bagi anaknya gitu nya geus kebenan naon 0 deui tah urang teh mulai ndi ngamimitian deui gitu nya dugul geus badak wayahna ini mah urang balik hiji deui cenah gitu nya ulang begitu mending ya dari orang tobat orang nepi ka diterima ku Allah taala bisa cair gitu orang nah, tobat bari ngaganjal mah nya kotor keneh wae istighfarna teh urang deui minta tobat teh urang ka Allah taala pan lamun ngajukeun permohonan teh anu tereh mah lamun anu ngajukeun teh Allah ka Allah man gitu matawaqqafa matlabun anta tulibuhu bi rabbika lamun ayeuna urang nu menta na Allah ka Allah mah mal tawakkuf mal dipending matawaqqafa matlabun pamenta urang hayang dihampura dosa matlab teh lamun anu mentana dihampura teh Allah ka Allah gampang dihampurana gampang diijabahna lamun ayeuna anu mentana urang mah matayasaru matlabun anta tulibu bi nafsika teu gampang alias hese alias duka deuk di jabah duka moal lamun mentana teh urang Gusti abdi menta anu teh boga gawe menta tadi tuh dah musyrik bari ngadu-ngaduana ge beristighfar ge istighfaraneun bisa barna ge nya hari kemenangan bukan asal boga kupat oge nya hari kemenangan teh lamun urang cair fitrah kembali ke semula deui khalaqakum wa ma ta'malun dadetkeun geus lah anu mah
paksakeun. Kan aya jampe eta nya, jampe anu pangujarabna Allahumma paksakeun pan eta. Paksakeun heula. Bari nunggu kita bari nunggu dipaksakeun bari nunggu. Wa min amali insan kalamuhu. Tisapalin amal manusia ucapanna amal kalamnya. Aya dohirna kan ngobrol teh aya gerakan lambena, aya gerakan gigina, aya gerakan gusina, aya gerakan kantilna. Aya teh pagawean teh ngaranna. Cik urang mah kalam ngobrol urang mah lain pagawean kan aya ucapan, aya pagawean urang mah misah. Ya pagawean ucapan ge pagawean teh. Aya gerakan setiap robah cicing teh cirina himpunan tina padaman Allah. Padaman Allah teh aya jumlahna anu bisa nentukeun ngan singkatna tina sekian banyak pada melan Allah simpulna teh dua, hiji robah kadua cicing. Pan ayeuna ngobrol teh robah cicingnya. Aya robah lidahna, aya robah kantilna, robah bibirna, robah gugusina, robah anu. Jadi pagawean eta. Jadi kalam insan teh disebatna jadi padamelan atunya. Amal insan kalamuhu. Amal insan kalamuhu. Kalam insan alladhi huwa sifatu datihi. Mil insan kalamuhu alladhi huwa sifatu datihi. Amal manusia eta ucapanana eta teh jadi sifatu dati sifat insan pada tu dat insan al muhdisah wa sifatu dati al qadimah dia ada dewe ka Allah nya ada lamun diadak-adakeun terus mah urang keur macul gitu nya keur di kantor gitu mah mendingan meureun misalnya ieu mah adak-adak keur ngaji wungkul geus balik ngaji misah deui teh nya tinggalin jadi mahina ngaji teh sekadar keur ngupingkeun wungkul kaluar we ti pangawasan leungit teh naon ngaranna teh di mana bubar leungit teh naon barho bar poho bubar poho eta nyata kapendakna ku slogan Ibnu Athaillah kulantaran loba dosa teh ya ilmu manfaat rek asup kana hati urang ngan kusapinu ku kotoran balik di pulung rubama waratil anwar wajatil qalba muasyum bisil asar nah partahalat menhijuna jalan kadang-kadang trojol we anwari ilpaniyah ulumul wahbiyah asulilahiyah datang kana hate begitu buka pintu hate pinuh ku makhluk belah dia makanan belah dia anak belah dia incu belah dia pemajikan anu keur pudung wae gitunya belah dia pinuh begitu pinuh gitu tutupkeun deui aing teu bagian tempat balik deui we saong ungkul partahalat min haisuna jalat main umpama urang hayang lebet anwari paniah teh bersihkeun heula tempatna di jero tah kakara engke anwari paniah bisa asup. Jadi tugas urang ngabersihkeun mensterilkeun kolbu supaya anwari paniah asup ka dinya paring kolba kana anu abiar yang lebih marif urang mah pagawe teh ngabersihkeun hate we tina bayangan makhluk keun we ke kadituna urusan Allah ngeusian hati urang ku cahaya. Jadi otomatis begitu dikosongkeun tina poek makhluk, digosongkeun tina bayangan-bayangan makhluk, langsung ku Allah Taala diisi henteu dikosongkeun. Yam laubil marifat anwar otomatis pergerakan urang ayeuna ngosongkeun makhluk tina hate, langsung Allah minuhan hatiku pirang-pirang anwari dirpaniyah. Padatul muhadasah wasifatuha sifatudat al-qadimah al-muqaddasah. Tiada taroki masuk hari pagan manusia eta teh amal manusia eta teh kalamna sifat jadi sifat dat sifat anu anyar sifat mah jadi sifat Allah ka ditu mah ketika naik tapi ka dituna panin langsung jadi sifat Allah Taala anu muqaddasah sifat qadimah anu muqaddasah. Walidalika kulantaran kitu kila bil makhlukati yurapul khaliq kusabab ayana urang ningali makhluk didamel ku Allah bisa kapanggih sal khaliqun ngadamelna lamun urang tara mikir-mikir diri ya maka panggih Allah dan kapikiran diri teh anu ngadamel sanu ngadamel ya khaliq Allah anu ngadamelna kamanal masnu'ah seperti sanyana perkara digarap yaripu anu masnu'ah yaripu sani
Anna masnuh teh nyari pesoni nganyahokeun ka anu ngadamelna pain kila al kalam laisa bi amalin innam huwa qaulun tadi teh nya lain eta teh malin pagawean ucapan nya pal jawabu enal amal ala kismain amal kawi dua kismun amal qulub hiji amal hate wa kismun amal jawari bagian amal jawari mun dina ilmu tasawuf ilmu suluknya ayat 3 kata amal amal afal ahwal teh nalika dina kitab suluk termasuk ya kitab oge kin upami aya bahasa amal mimitina atau afal awal maknana teh afal dohir lamun amal otomatis amal dohir batin amal dohir atau amal hate lamun ahwal mimitina teh maknana ahwalil qulub tapi aya disebutin afal langsung penekanan jadi pagawean hati aya nu kitu eta mah bahasa aslina lamun aya amal dohir batin lamun aya afal dohir lamun aya ahwalil qulub wa amalu jawari kuluhu nasau anu amal qalbi amal jawari kabeh lamun kurang diteliti eta teh biltina amal hate wa bil amal jawari al kalamu tina amal jawari al kalamu ngobrol bilisan kulisan walisan jarihatun hari eta lisan natuan seperti hewan buas pal kalamu min amalihi maka alam eta ti amalna lisan walahu tetapkan itu walahu tetapkan itu lisan amalun goinal kalam ari amal sarenti obrolan wali kulli makulin makomun setiap-tiap ucapan aya kedudukanana wali kulli makomin kalamun aya bahasana makum ieu ucapan ieu teh kedudukanna naon qala ngadawa akan nyen sallallahu wasallam la tutul hikmata ulah mikeunkeun marane kabeh hikmata kana hikmah warang ahli akal nanti ahlina itu hikmah kumaha tuh urang ayeuna ahli hikmah teh kan ahli ilmu nape jarang mancing orang cara zaman Rasul kan dipancing masyarakat musyrikin dipancing ku ilmu agama nyangkut henteu nu nyangkut terus milu anu nyangkut antepkeun sumadarhum pe hodimnya labun geus hese mah masrobna geus dina fikih hungkul masrobna dina ilmu alat hungkul teu dekeun naik diajak urang kalah mitnah diajak urang kalah ngahalang-halang gitu lain hakana urang gitu mah aulia gitu mah kuat hai panah mah kudu jadi jelema edan atuh geus sumadarhum pe antepkeun geus namun euna teu beunang dipancing itu patadlah muha namun dibikeun kanun ahlina ke ngadolim kana eta hikmah wala tamnauha jumlah nyegah kana itu hikmah an aliyati ahlina hikmah patadlimuhum maka ngadolim padlim maka ngadolim anjeun hum ka itu ahli wa mananasau an amil qalbi ay la tataharruku jarihatun atatarukun teu berubah non jarihatun anu natuan minal jawari teh pirang-pirang anggota adohir drohir wala taskunu jeung teu jicingkeun ila bi wasitatul qalbi jeung hate lianal qalba mahalul ilham sana hate eta tempatna ilham lil aqwal pikeun ucapan wal apal timbulna apal jeung aqwal tidinya teu aya anu ucapan atau pagawean teu tina hate wal harakat asakanan roba cicing tidinya la pawa asbab qalbu jadi sabab lima ya daharu al jawari karena pada temukan anggota adohir dohir wadatul makhluqat al muhdasah allati hiya wasifatuha wal kalam sifat lidati wal kalamul makhluqat sareng ari pirang-pirang dauhanana pirang-pirang makhluk wadatul makhluqat al muhdasah allati wasfuha wa al kalam aridat makhluk al-mudasan anyarkeun alati anu hiya ditunati wasifat wajing sifatna itu datil makhluqat wa huwa tantawi sifatna eta al-kalamu kalam eta sifatun didatil qadimah jadi sifat kadatun qadimah alaihi mahluhur laha eta tetep kana itu datul qadimah asabu sifatin ngadu sifat ilmu wal qudrat wal iradat wal hayat wasam wal basar wal kalam wahia sareng ari itu sifat eta muhdasatun dianyarkeun pahudu sudah tadi anyar dat alati anu hiya sifatun laha jadi sifat kana dat
wa huna di dia tafaruqu sifatil khaliq. Jadi ngabedaan tina sifat khaliq asifatul makhluk kana sifat makhluk. Pas sifatul makhluk khaliq qadimatun, sifat khaliq qadim bikidamid dat, kusab qadimna dat al musybah sifatan biha kalan itu sifat. Jadi sifatna qadim wa sifatul makhluk kan sifat makhluk mudasatun anyar kebiru sidat al musybah kulantaran anyar dat di sifatanana sifat makhluk teh biha kalan eta dat wadatul mudasah wa sifatuha yang aridat mudasah dianyarkeun wa sifat jeung sifatna itu dari mudasah mumaddatun, jadi dialirkeun dirambatkeun disuplai min khazaini dati ti gudang dat al muqaddimah kabeh anu terjadi ka dieu teh kan sifat makhluk ti dituna ti gudang sifat Allah taala ulah dianggap jang muncul sorangan kabeh ti dituna kabeh anu alusna nu gorengna nu leutik nu gedena rasana warnana termasuk surohna ti ditu kabeh ti gudang dat kabeh henteu aya anu ujug-ujug aya surah we ti Allahna atau ujug-ujug aya seungit ti dituna kabeh aya qala ta'ala wa in min syai'in illa indana khazainuhu teu aya tina hiji perkara ingin mung urang sadaya khazainu ari gudangna itu se wa qala ta'ala kullan nubidu haulai kulan saban-saban saiki mapat namin nubidu maparin kami haulai ka dia kaum-kaum wa qala ta'ala nahnu qasamna dari kami eta qasamna ngabagi kami pa ilmu makhluki maka di ilmu makhluk eta mumaddun dimarambatkeun ditimbulkeun dikeluarkeun min khazani ilmil khaliq tina gudangna ilmu khaliq ilmu Allah wa qudratul makhluk ari kakawasan makhluk ulah poho lain benang pemilihan kade mumaddatun min khazani qudratil khaliq eta ge ditimbulkeun disuplai tina gudang qudrat khaliq wa iratul makhluk kabisa karepna makhluk mumaddatun min khazani iratil khaliq ti dituna bisa teh ulah saya teh bisa deui saya teh jagoan deui poho ka ditu geus poek we ngaranna keun wae teh naon disebutkeun rajin saya teh bisa saya teh mah ngagarapna euy ahli tah tah profesi yang manehna ahli dina gawena teu naon lisan kitu mah ngan kan diulah leungit itu tuh mumaddatun min khazainatil khaliq ti ditu aya tigirangna tina gudangna gudang Gusti Allah taala wahyatul makhluk mumaddatun min khazaini hayatil khaliq ari hirupna makhluk eta di kaluarkeun dimarambatkeun ditimbulkeun dina gudang hirup Allah taala anu ngadol makhluk jadi hakikatna hayatnya hayat Allah wa kadzalika samwal basar wal kalam lamun aya kuping ku kupingan paningali kalam eta ti ditu sadayana kalam khaliq jadi urang naon atuh walisanuhul ladzi yantiqu bihi lamun jalma anu geus jadi kakasih Allah jadi lisanna Allah artinya sombok pungkul kan kalamullah ngan tembongna kalamul mulki lebahan lisan urang lain urang ilmu makhluk lahu mubtadaun ilmu makhluk tetep ka itu ilmu makhluk mubtada mimitina wa mubtada tungtungna lamun geus jadi kalam makhluk disebutna ai mimiti aya tungtung wa kama anna datahu sadat makhluk lah tetep ka dat makhluk mubtada mimitina de wa mubtada tungtungna hirup tuluy maut gitu wa ilmu khaliq la mabda'a ari ilmu khaliq ilmu Allah taala teh kawitanana law ilmu khaliq wala muntahin jeung teh aya antekna kama anna datahu seperti sanya dat khaliq lam mubtada lah teu aya kawitanana lah kana itu datul khaliq wala muntah jeung teh antekna wa kadanya gitu al hukmu ari hukum pi baki sifat dina sasesana pirang-pirang sifat al qudrat wal iradat wal hayat wasam wal basar wal kalam kabeh qudrat ti ditu idrat ti ditu hayat ti ditu ieu mah sakadar mahalu duhur tempat tembong qudrat Allah iradat Allah hayat Allah bina Allah jeung sagala bidangna anu aya ti gudangna Allah ada dua hadis sifat la tajuju fi haqqil khaliq jangan dilalawan ini sifat temen yang di hak khaliq wa qad taqaddama dikruha tos tipain nyarioskeunana itu sifat hadis sifat bil akidah dina bab akidah wa jujur sareng menang non ayu qala diucapkeun bi hakil makhluki dina hak makhluk jahilun makhluk meunang disebutkeun jahilun ajijun ghairu muridin wa mayitin meninggal istiad makhluk mah nya masumu gagu ama lolong wa kama gagu wa yujadu
man wa mausufun bi hada, yang dipanggilkan jama disifat wujud sifat au ba'du sabarina itu hada minal mahlukina ti pirang-pirang makhluk kabeh wala juju jeung teu meunang naon saperkara min hada teh dicaroskeun pihak hidati diterapkeun ka dat al aliyah. Allah mau mah jahil, Allah ajiz jeung seterusnya teu meunang. Wa hadida dat al karimah al muqaddasah laha asmaun, eta tetep ka itu hadidatil karimah al muqaddasah asma ngagaduhan pirang-pirang asma. Saurna anu paling ringkas dina Al-Qur'an mah 88, tapi lamun ditinggal di dina opat kitab suci saurna langkung ti 4000 asmaul husna. Qala Allah Ta'ala walillahil asmaul husna fad'uhu biha wa hiya madhahirun li sifati. Setengah kilonya Allah.